Ku bismillah dikawitan, alhamdulillah wekasan, rahmat salam kajungjungan, ka nabi akhirul zaman. Ayeuna teh rek pemilu, loba jalma nu katipu, ku duit 100.000 jeung kalender tahun baru. Masyarakat didatangan supaya menang dukungan, aya nu mere bantuan, aya nu ngan sasalaman. Baleho merajalela dipasang di mana-mana, sisi jalan utama na sangkan jelas katingalina. Tim sukses merajalela sing ala bringka mana-mana, ngenalkeun calon-calona pede naka bina-bina. Unggal calon geus pasti sakabehna obral janji, datang ka para kiai menta doa rejeng widi. Tapi di zaman ayeuna geus paling terjelemana, duit nama ditarima, milih na teuing kasaha. Ia pesan pikeun calon, lamun bener arek nyalon, entong sok nganggap bolon, jalma henteu kabeh oon. Pek niatan anu hade jeung modalna anu gede, lamun arek barang bere kade kudu singgarede. Entong loba teuing janji, mending anu enggeus pasti, masyarakat enggeus ngerti, moal bisa ditipu deui. Lobakeun silaturahmi, rejeung ngadoa ka Gusti, teu meunang tong sakit hati, bantuan tong dicokot deui. Mun meunang kudu syukuran, kade ulah sok pohoan, amanat rakyat gawean, kade ngagoda ku setan. Ia pesan ker tim sukses, ngararomong masing eces, pagawean masing beres, lamun eleh ulah stres. Masyarakat gesarua, hegua erek punta penta, tapi tinggalian heula, lamun arek dicolokna. Kade ulah parasea jeung nu beda pilihanna,
komo bari jeung tatangga, eueuh ka manfaatana. Hayu urang ngadarua ka Gusti Allah Ta'ala. Pemilu tahun ayeuna repe rapih aman sentosa.